Main ge can aya di. Ayo, geusikna halus. Halus. Heeh. Lumayan lah jeung cuaca ge kieu aing lah. Aduh. Semangat kieu yeuh. Ah, ganti. Lain ngomong-ngomong keur naraon. Eh, keur kieu yeuh. Iya, Wak. Cuaca keur Kemana, kieu ah, teu pati semangat barang gawe. Dia teh pepanggih jeung si Abah. Buat teh nengan barang nengan pare. Heuh. Cek si Abah teh cenah kamari. Heuh. Bebeja. Aya cenah Mang Yadi jeung Mang Mun keur ngakaruketan pare. Ieu parena. Pare. Main kan? Ya. Siap. Butuh Beuli. pare. Heeh, beuli we lah. Iya atuh nya puguh empek. Pek we atuh. Da urang moe ge ah cuacana kieu. Butuh mah Karunya ieu ieu mah karunya Heeh. di poe kagok, Heeh. cuaca keur kieu, eh ku mah dibeli sekalian itu aya tambah. Heeh, Itu sabaraha sakintalna nya? Sakintalna teh paling ge 500. Mah ieu mah alus parena ge berat emang nya. Ah urang ge kamari kuduaan ngangkat Geus beuli lah ku ku. Oh, bae empek sabaraha nya. Bener, Wak. Benernya heeh. Oh, bener ieu mah alus. Kamari ngadeng itu cenah keur Oh. ngarakutan pare, cenah Oh. panen. Puguh kan target situ kan pare. Bener ge beleg. Empek atuh. Sabaraha teh ya teh? Bae lah sabaraha we. 300 tah tah. Oh, tah gitu lumayan. Cik. Lumayan. Empek Di we. bawah, heeh. Heeh, nek itu lah nyanak heula itu. Heeh. Halus ieu mah pare. Heeh. Berat emang nya. Heeh. Bener. Empek nya. Itu aya baturna ongkoh. Heeh. Ah, kebeneran ting. Asa dibere ieu mah. Penasaran tapi. Astagfirullahaladzim. Geuning ke Allahu Akbar geuning keusik. Hei, kumaha teh?